Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Sri Asti Kusmiati ti kelas 12 IPA hiji. Bade ngalakonan ujian praktek nyaeta macakeun warta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng simkuring Sri Asti Kusmiati dina berita anu bade baris dipikapandangkeun nyaeta PSBB dinten kalima di perbatasan Ampel Sukagumiwang Indramayu Majalengka. Pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atanapi PSBB di perbatasan Ampel Ligung Kabupaten Majalengka kalawan Kecamatan Sukagumiwang Indramayu Jawa Barat resmi dimulai poe ieu Minggu 10 Mei 2020. Para patugas gabungan ti TNI, Polri, serta instansi patali ti pamarentah kabupaten atanapi Pemkab Majalengka siap siaga di posko checkpoint di saban perbatasan. Sapertos katembong di perbatasan Ampel Majalengka Indramayu, patugas gabungan bersiaga ka para pengendara roda 2 atawa opat, sakumana kendara roda opat sae anu pribadi, truk serta mobil box henteu luput ti pamariksaan. Panyemprotan disinfektan di kendaraan aya keneh pamake jalan anu henteu ngagunakeun masker. Maranehanana sadaya kedah ngaliwatan sajumlah pamariksaan ku patugas, sae identitas, cek kasehatan, serta tujuan ti pangendara kasebat. Sapertos anjuran pamarentah, sakumaha pangendara serta panumpang kedah nerapkeun physical distancing atawa jaga jarak demi nyegah sumaberna virus corona atawa COVID-19. Henteu ngan eta wae, panumpang kasebat oge diuk keneh disinjang supir anu tangtos henteu mapatahan ku padoman PSBB. Kupaksa, panumpang kasebat kedah diuk dipungkur luyu arahan patugas sarta aya keneh pamake sapeda motor henteu ngagunakeun masker. Perwira Pangadali Ibtu Sumarsa SH salaku Kapospam Ops Checkpoint ngomong pihakna bade muter balikeun lamun aya kendaraan anu ngarempak aturan PSBB anu atos dipedar ku Pemkab Majalengka. Kami bade lempah para pengendara anu ngabandel kanggo ngasupan wilayah Majalengka. Hukuman nu mawi abot urang bade diputer balikeun, tegas Ibtu Umang Sumarsa SH Minggu 10 Mei 2020. Dugi ayeuna dinten kalima PSBB, patugas gabungan teras memperhatikeun kendaraan anu bade ngasupan wilayah Majalengka, utamana tumpakan anu dongkap ti wewengkon Indramayu lebet ka Desa Ampel Ligung Kabupaten Majalengka. Lengkap sakitu wae berita singkat ti simkuring anu tiasa didugikeun hampunten bilih aya kalepatan sareng kahilapan tina carosan simkuring. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.